moal aya pang nikmat-nikmat na mah. Gusti alhamdulillah abdi didamel ku Gusti manusia. Abdi mah geus tilok ngaca Gusti serem. Tapi geus alhamdulillah geus sakieu mah pohara jasa jelema keneh abdi mah geus teu boga kaca di imah ge. Sebab abdi ngaca abdi geus sieun. Tapi alhamdulillah Gusti nikmat jasa lah mal kebeli di dunia Gusti dia nusu ge loba anu kasep ge loba dia tilok sarolat abdi mah dijieun ku Gusti sakieu tapi abdi cinta jasa ka Gusti abdi bade salat teh ka Gusti jamal kebal hirup teh jeung teuing batur mah puluntang palanting ge ancul-anculan neangan dunia abdi mah deuk sakikina ngabdi ka Gusti ngaji mah kos kitu nikmat jasa teh bahasa teh kos kitu nginaheun kana hatena. Huwallazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalum musamman indahu thumma antum tamtarun. Wallahu a'lamu bimuradihi wa huwa ya Allah alladzi iku kang khalaqa ngadamel ya alladzi kum ing sira kabeh min tinin saking dut bi khalqi abikum kalawan ngadamel bapa sira kabeh Adam tegese Kangjeng Nabi Adam minhu saking tin Subakodo kari-kari netepakeun ya Allah ajalan ing ajalakum kadua sira kabeh tamutuna indan tihai kang pada marawat sira kabeh ing dalam nalika nalima tutuge ajal wa ajalum musamman lan utawi ajal kang den sebut madrubun iku kang den dadekaken indahu ing dalam sanding Allah libasikum kadue den tangiaken sira kabeh suma antum kari-kari utawi sira kabeh ayyuhal kufaru he eling-eling pirang-pirang kufar tamtaruna iku marang mang sira kabeh syukur tegese mang sira kabeh fil basi ing dalam den tangiaken saking kubur ba'da ilmikum ing dalam sausna waruh sira kabeh annahu ing satuhune Allah ibtada'a ku ngawiwitan ya Allah khalqakum ing adamal sira kabeh wa man qudira wa man qadara 'alal ibtida'i fa huwa 'alal 'iadati aqdaru lan utawi zat kang kawasa yaman ing atase ngawiwitan bahwa kumaka utawi yaman ing atase ambalen iku kang leuwih kawasa wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Wallahu a'lamu bimuradi wa huwa lan utawi al-muttasifu bisifatil mutaqaddimah wa huwa lan utawi al-muttasifu bisifatil mutaqaddimati Allahu iku Gusti Allah mustahikun lil ibadati turiku kang kaduhe den ibadahan bis samawati ing dalam sakeh langit wa fil ardi lan ing dalam bumi ya'lamu leuninga ya Allah sirakum ing jero ati sira kabeh wa jahrakum lan ngedenge sira kabeh ma tusiruna tegese barang kang nyamarkeun sira kabeh ma tajaruna bilan barang kang ngedengakeun sira kabeh kalawan mabainakum ing dalem antaraning sira kabeh wa ya'lamu lan uninga ya Allah ma taksibuna ing barang kang usaha sira kabeh ta'maluna tegese ngamal sira kabeh min khairin wa syarrin nyatane saking kabecikan lan kaalaan wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin
Allahu alamu bimaradi wa matatihim lan oranana tekahum ing ahl Mekah ay ahl Mekah tegas ing ahli Mekah min opo utawi zaidatun utawi min iku zaidatun zaidah ayatin ayat min ayatin kang tetep saking sakaya min ayati rabbihim kang tetep saking sakaya ayat pangerane ahli Mekah minal Qur'an saking Quran ilakan waning angingana ya ahlu Mekah kabeh anha saking ayat muridina iku kang mengo kabeh bagore kazabu maka teman-teman ngagorohkeun ya ahli Mekah kabeh bil haqqi kalawan haqq bil Quran itu geus kalawan Quran lamma faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fasawfa yatim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un Allah alam bimaradi maka teman-teman ngagorokeun ya ahli Mekah kabeh kalawan hak bil Quran tegese kalawan Quran samang-samang setegaya hakum ing ahli Mekah fasawfa yatim maka besok bakal tegah ing ahli Mekah apa ambau pirang-pirang akibat awakibu makan tegese pirang-pirang akibat barang kang ana ya ahli Mekah kabeh kalawan maiku yastasiuna ngaguguyon ya ahli Mekah kabeh ngaguguyon ya ahli Mekah kabeh nuluikeun ayat nu kamari mengenai tentang ngadalilan Allah sebagai shani' dalil ketauhidan mun kamari dijelaskan bahwa Gusti Allah ta'ala khalaqas samawati wal ard nu ngadamel 7 lapis langit 7 lapis bumi wa ja'ala zulumati wan nur jeung ngajadikeun peuting jeung beurang ngajadikeun poek jeung caang nang Allah kuari ditambahan deui wa Allah teh allazi khalaqakum nu ngadamel aranjeun kabeh eta nu ngadamel aranjeun kabeh tidak naon didamelna urang mimtinin tina endut santri batunya naon endut lain santri nyawa endut iku bahasa Jawa mung ora Jawa mau Jawane Jawa Solo Jawa mau mah ora iso endut iku apa iso he wedon wis mau kitu Jawa ora disebut teh mau mah Jawa koek aja bisa bahasa Jawa mau mah teh hese tah kos kitu mah sebab di mau mah hese-hese be oper ka Sunda kitu je tah Jawa asal geus macet be ka Sunda urang mau da gitu kos kitu masyaallah itu aya kos kitu pokoknya di Tangerang mah kaya bahasa Sunda macem-macem Jawa macem-macem Melayu macem-macem Melayu bolang jeung sebatan geus lain deui Melayu bae ge macem-macemnya ka kampung Melayu urang geus lain deui ka Cengkareng lain deui ka Gondrong atuh geus lain deui aduh hese bahasa Melayu bae orang aing ngomong jeung urang Betawi mah ngeunan coba jeung urang Gondrong Masya Allah geus teu ka hati saya tiga-tiga can copot lo ngomong apa lo ngomong naon ieu cik urang ieu aing kaduhung ka dieu cik urang lu kapan dateng tong oh atuh gancang-gancang teuing Mas Tong Mas Tong lu sama siapa tong aduh hati ngomong sorangan ke mah hayang aing lah ngomongnya orang Gondrong hese jasa Masya Allah undangan ke Gondrong babarengan cek nu boga ieu mah teh teman-teman kursus ya
Aduh kurus. Ah. Nah, dia. Kadangnya kurus bae. Jalalin tuh cek urang. Wah, mangga tur kurus. Ah. Jalalin tuh cek urang teh ieu mah. Ayo urang gono. Oh, mohon maaf enggak keurus. Oh, kirain pada kurus. Cek urang gono. Aduh, saya jasa ge sok urang gono. Masya Allah, itu bahasa itu kos. Nah, itu rezeki daripada jenjeng bolang mah. Itu bolang kos gitu bolang mah. Jo, lu gua cari igok di sini. Eta aya gokan gok. Kan igok mah Sunda tuh. Masya Allah. Itu kemana sih ya? Dari tadi guguli bedan di sini. Waktu mau disuruh ya kagak ada. Ke pasar kali ya. Sepatan berarti kan. Tadi baru guguli bedan di sini. Sekurang sia ieu bahasa pohara mah. Aya guguli bedan segala. Ayo coba emang bahasa Melayuna guguli bedan naon ayo. Sia kitu jaho. Guguli bedan naon eta coba guguli bedan. Asli na maksudnya asli bahasa Melayu na guguli bedan naon? Hah? Mundar mandir lah tuh kadi itu. Mundar mandir, guguli bedan ieu mah. Yes, ya gitu jauh. Pengen orang sepatan nya lagi geseseun eta. Tadi guguli bedan di sini ayo kayak mau disuruh ya kagak ada. Kemana ke pasar kali ya? Eta berarti sepatan sama pasar. Masya Allah, bagangan kan diskusinya guguli bedan lah. Kan minggu harap jangan kaing. Yeah. Allah alladzi khalaqakum min tin. Anu nyieun urang tina tin. Tin teh hartina endut, endut teh hartina tina taneuh liket. Mun taneuh liket teh mun di sawah mah nu kitu ngaranna teh lempung. Insyaallah tina taneuh ieu. Ge panjang teu tina taneuh rarasaan mah. Sapira bapak urang jeung mak urang kakapalan. Aju totojer ai borosot urang. Jang teu tina taneuh, tina taneuh. Deuleu Purwadaksina dina tafsiranna Imam Jalalain bi khalqi abikum Adam minhu. Allah ngadamel bapa anjeun nu ngaran Adam tina taneuh. Allah teh ngadamel aras, kolam, lauhil mahfuz, surga, langit, kemudian malaikat, kemudian bumi, gunung, laut dan lain sebagainya. Can aya manusia harita. Nah, Gusti Allah dek dijieun ieu manusia teh. Allah ngumpulkeun seluruh taneuh. Taneuh teh kapan aya nu beureum, aya nu koneng, aya nu putih, aya nu hideung, warna taneuh teh kos kitu. Kumpulkeun ku Gusti Allah. Kemudian dicaian ku Gusti Allah, cai teh kapan aya anu tawar, aya nu asin, aya nu amis. Caian ku Gusti Allah diudak-udak di adonan. Dibentukeunlah ku Gusti Allah model Kangjeng Nabi Adam, dibaringkeun ku Gusti Allah 40 tahun. Cak wakila mah 1000 tahun dibaringkeun nang karak iblis deuleu. Cik iblis Gusti Allah dek nyieun naon nya ulah bae nu ngelehkeun ka aing. Macem-macem bae teh Gusti Allah. Iblis geus kos itu ngomongna ge. Ngomongnya geus kitu iblis lah, macem-macem bae teh Gusti Allah, sanaga segala jijieunan geus kitu lah, cekeun teh rempan ngelehkeun aing we. Tah ka Allah teh ngomong geus kitu padahal nyana ge nyen Allah. Ja malaikat aslina mah pan iblis teh. Tah kuari teh omongan iblis teh nyanding ka urang Cikupa. Urang Cikupa ge ngomong kitu pan. Tah ya Gusti Allah kok
beda-beda amatnya nu itu melancar dagang nu itu mangga sugi dia aing nangpal hebat Gusti Allah kiki teuing tah eta teh bahasa iblis nempel ka urang Cipuka tah eta kos kitu tah nempel ka orang Bojong sararia jasa batur bae mararaju di samping maju pemajikan gelis aing mah nyuir ideung teu maju deui ieu sial-sial teuing Gusti Allah nyieun aing iblis tah teu ngaji tauhid bakos karari itu tah teu ngaji tauhid bakos itu mantak urang kudu ngaji ge abeh saragala nemah teh ngeunaheun jasa masyaallah moal aya pangnikmat-nikmatna nemah Gusti alhamdulillah abdi didamel ku Gusti manusia abdi mah geus tilok ngaca Gusti serem tapi geus alhamdulillah geus sakieu mepohara jasa jelema keneh abdi mah geus teu boga kaca di imah ge sebab abdi ngaca abdi geus sieun tapi alhamdulillah Gusti nikmat jasa lah moal kebeli di dunia Gusti dia nusugi loba anu kasep gede loba dia tilok sarolat abdi mah dijieun ku Gusti sakieu tapi abdi cinta jasa ka Gusti abdi bade salat bae ka Gusti jamal kebal hirup teh jeung teuing batur mah puluntang palanting ge ancul-anculan neangan dunia abdi mah deuk sakikina ngabdi ka Gusti ngaji mah kos kitu nikmat jasa teh bahasa teh kos kitu nginaheun kana hatena mun awewe teh mah Gusti je hirup di dunia ieu atuh jas sugih jeung susah jang geus aya aturan ti Gusti nah kebeneran abdi teh dicandung nemah Gusti nginaheun jasa teh bahasa teh coba tayangan di Cikupa nu kos kitu tah nemah teh bahasa lah Gusti mah atuh abdi mah asal dibere sadar bae geus ku Gusti lah ngeunaheun jasa asana artina ngeunaheun teh atuh ka mamana duaan geus jeung ngeunaheun nya Gusti nikmat geus jamal kebal atuh Gusti lah hirup di dunia teh malah bila perlu masalah kita kawin dia 3 4 lah ngeunaheun kadengenapan bener teh ku urang geuna ge coba ku awewe geledek cek jeung lain sing jeleger ieu boro-boro nu lain ustazah na ge tilok ngomong kos kitu coba mun urang mah jadi ustazah ieu nyontoan supaya dilemur jadi contoh engke ge masyarakat ustazah eta mah dicandung masyaallah ku sabar-sabar teuing sih wah raja serta mau ustazah yuk urang nyontok yuk ke ustazah eta kan jadi contoh man ieu mah lain ustazah eta dicandung kokoprak geus beak 5 kurang gitu pakai kotok lain ngabrihan salakina coba eta pan ustazah lain contoh teu mah kos cek ustazah kaduh ngaji aing sanu nita tuh sia ngaji ka dieu ieu mah keur carita sadar nikmat jasa sadar boga urang sadarku boga teu boga sadarku teu boga ngeunaheun tah hayang datang kadinya teh eta hayang datang kadinya eta teh lain bantrak-bantrakeun ilmu nu panghese na kos kitu boro-boro nu lain kiai ge hese hayang datang kadinya teh komo nu lain kiai ieu mah bentrok bae teh adi jeung kakak padahal kiai bentrok mamangna jeung uwana kiai pada bentrok jeung anak bentrok jeung tetangga bentrok nu dipasinikeun lain bentrok urusan masalah hukum jeung agama bentrok urusan dunia atuh deuk kumaha teh Kangjeng Nabi Adam diintip ku iblis padahal mah aya malaikat di dinya teh iblis neuleuh ka dinya diciduhan ku iblis sia waktu diudag ku malaikat wah sia wani-wani nyiduhan ka ciptaan Allah diudag iblis teh kenceng jasa lompat mah tuh gas cak Gusti Allah antepkeun geus antepkeun eta bae teh cokel nu aya di beuteung Adam cokel ku malaikat dicokel dibualangkeun barang dibalangkeun sasada ngagogog anjing geus anjing eta adalah ciduh iblis mantap nu golazo aya di dia urut nyokel malaikat bujal
eta urut nyokel isa sakalana baheula. Jadi Kangjeng Nabi Adam teh didamel tina lempung, tina berbagai warna taneuh jeung berbagai warna berbagai rasa cai diaduk-aduk jadilah Kangjeng Nabi Adam. Geus gabelegeder di dinya teh terus ditiup ku Gusti Allah rohna jadilah Kangjeng Nabi Adam. Geus aslina Kangjeng Nabi Adam bapa moyang urang nu ditenden di sorga ku Gusti Allah diciptakeunana tina lempung tina taneuh. Mentak walladzi khalaqakum min tin. Allah teh anu ngadamel arajeun tina entut tina tin lempung. Atuh lamun deuk diureukeun mah kieu urang teh sebagai lalaki sebagai awewe dahar teh kapan tina pare sangu teh kapan tina beas asal kapan tina pare tai pare teh pan dipelakna di sawah ai sawah teh kapan endut diolah teh ku petani-petani teh sanggeus teh diolah jadilah gabah dipanen ku petani terus dipoekeun terus digiling jadilah beas dijual ke luar negeri ku pemerintah. Ai urang mah dibere nu bau bentek teh naon garang-garangna pemerintah urang ku zalim-zalim teuing nu bagus di ka luar negrikeun ai nu kos kitu didaharkeun ka urang Cikupa puyeng sekarang itu bae geus pokona didahar salah teh didahar salah kan nu susah nu kitu mah teu meunang bae nu susah teh mangih nu seungit-seungit kudu nu bau bae nu susah mah insyaallah anu mantak atuh beuki kunyin bae nu susah dagingan didahar kan sangu sampai majikan jeung salaki dahar beres dahar dur magrib dur isya nyana kuari sarerejeun pan eta teh saripati daripada makanan jadilah sperma di lalaki nutfah cek bahasa Arab jadilah saripati nu aya di awewe ovum ngaranna mun cek bahasa Arab mah nah itu dihijikeun tret di rahim ibu ngahiji cai mani ovum di hiji rahim ibu diolah ku Gusti Allah eta tah nu hese ge nyieun pabrik pengolahan modal gitu Jepang nyieun jejelemaan geus bisa lain lalagaan Jepang mah persis seperti urang kulit seperti urang geus dijieun ku nyana tulangna geus dijieun dagingna geus dijieun kulitna geus dijieun persis manusia nu hese nyieun roh nu hese nyieun roh. Begitu dijieun di Jerman aya nyaho coba roh seperti apa dijieun jelema deuk sakaratil maut diasupkeun ka kaca dek diteliti berbagai penelitian aya 12 dokter internasional ternama meneliti kaluarna roh deuk ditewak dan diasupkeun lain lalagaan orang Jerman dokter teh datang ka dinya nu mantep pohara jasa dijieun dina kaca kacana ge terbuat khusus jang newak roh. Wah, geus di suku, di tengah, di hareup, wah kabeh di begitu jelema sakarat eta dikersaakeun ku Gusti Allah deui. Begitu sakaratil maut jelema eta tah kacana beula beug, kabeh kena dokter pareh kabeh. Dokter paeh deuk naliti roh endahan rohnya anu coplok. Kumaha bisa ngalawan Gusti Allah emang kumaha gitu, Masya Allah karim. Iyalah berarti urang asalna tetep taneuh nu mantak minha khalaqnakum ti taneuh aing nyieun sia engke ge dibalikeun deui ku aing ka taneuh deui sia minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum taratan ukhra nukhrijukum taratan ukhra dibalikeun deui engke asal tina taneuh ka taneuh roh urang mah lantaran lain asalna tina taneuh balik deui ka tempatna mun bisa awas
awak urang nu tina taneuh dibalikeun ka taneuh piceun ka kebon henteu hansip teu RT komo tah mah piceun bae tah mah hirup-hirup ge hampir dipiceun bupati gubernur piceun jenderal panglima presiden piceun geus eueuh rohan piceun bungeun kabeh bau bentek cenah kiai mah teu piceun bae kiai ge wali ge piceun bae sapira jasad tah mah iring kaleuweung kubur roh mah indit ka tempatna deui tah hina urang teh nu kuari di dasian ngampai dasina datang ka handap hereng luar biasa balok di dieu mah geus mondoyot mamawa balok walah luar biasa kenong di dieu hihi gede jasa kenongna orenganan raup duit rakyat korupsi di Indonesia jadi sabodohnya na ieu mah keur carita doang isuk pageto pae sia piceun tanggung jawab di akhirat Masya Allah emang dek di dia doang hirup tah awas kencak Gusti Allah Allah teh allazi zat khalaqakum nu ngadamel aranjeun kabeh nu dimimitian ku ngadamel Kangjeng Nabi Adam mintin tina lempung geus jadi ku ari urang jelema maqadha ajala Allah netepkeun kana ajal teh hartina waktu anu geus ditentukeun kana inditna roh ieu paeh asal geus datang kana waktu na paeh ajal ngaranna ku Gusti Allah ditetepkeun ajalna aya anu kakaraksa poe di dunia aya anu saminggu 10 poe sabulan 10 tahun aya anu 50 tahun aya anu 60 tahun aya anu 100 tahun can paeh keneh bae ini ngadengnya tetanggana pae batur deui cekna aing macan pae keneh bae dihitung umurna geus 100 tahun nih hayang pae teh selain hayang-hayang deui ceknya na incu BAKB parae anak geus arae parae tinggal tetangga-tetangga asal ngadenge banu pae ceurik nya mah kunaon nih ceurik sedih lain ceknya lain sedih kunaon teu mah heula geus teu kuateun hirup lantaran atuh pan ngising kudu dianterkeun kiih kudu dianterkeun capek ceknya mah tuh aya nu geus hayangeun jasa pae aya nu hayangeun pae can paeh bae encan datang ka ajal aya nu embung paeh bae ieu bangsa rombongan embung paeh iya tuh paeh mah paeh bae deuk hayang deuk henteu atuh paeh mah paeh bae paeh mah lain ku perang lain ku miskin lain ku muriang ajal buktina nu perang di Taliban teu paeh mah jangan teu bae buktina berbarengan jeung perang Irak dur dar-der-dor di Irak aya nu teu paeh di Cikuma paeh di Cikupa paeh berbarengan jeung serangan Iran serangan Amerika ka Irak teu perang teu naon di luhur kasur mah paeh di luhur kasur jadi paeh mah ih ulah disangka waduh perang para rakyat tuh di Bojong nu keur ngopi paeh jatuh sia ku ondo-ondo teuing pikiran teh kana embung ke berjuang di agama lamun eta nu dipake kasieun ku maneh paeh lamun dipake kasieun paeh geus urang geus eueuh semangat lillahi kalimatillah tapi kurang dibandingkeun janu teu perang ge berbarengan jeung Irak paeh loba jasa malah anak urang nu dihook-hook ku urang paeh bae malah dokterna nu boga obat jualan obat modal sudah teh dokter mah boga obat teu paeh paeh bae iya tuh paeh tuan mata untung jasa nyana mah di Irak paeh keur negakeun agama memperjuangkeun lillahi kalimatillah luhurna agama Allah anti Amerika paeh sorga urang ya kuari berlutut di hadapan Amerika paeh naudzubillah min zalik mantak di jero hate mah tetep kudu boga anti kafir anti Yahudi anti Kristen Allah aing mah adapun urusan kuari kos kieu keberadaan negara sabodo nu jekel negara aing mah deuk manut bae ge kanyana ngan sakadar samanut-manutna doang hate mah anti aing naon sebabna aing paeh cilaka teu puguh teu karuh aing paeh kulantaran cinta ka Kristen cinta ka Yahudi atau cinta ka aturan-aturanana aing ka babawa di akhirat teu aing mah
Adapun manut bae lantaran nyana inohongna nu keur nyekel nagara. Adapun anti bae aing maka demokrasi. Kitu bae di jero hate. Nentang ke pemerintah teu bisa lantaran can wayahna. Emang keur dilempangkeun roda pemerintahna kos kieu, mangganya ngakeun ai dararaek masih ngan aing anti ka Yahudi, anti ka Nasrani. Allah aing mah hukum Al-Qur'an titik. Salamet dah kos kitu. Masya Allah, japaeh mah tuh lain ku perang, lain ku gering, lain ku muriang, lain ku susah, lain ku kalaparan. Di itu via nu kalaparan, nu hirup loba. Ibutin loba jasa beasa paeh. Ih, beasa loba jasa ibutin mah. Dirangkas bitung ka ditu, cak urang rangkas bitung ge, cak urang jauh mah rangkas betung. Waduh, luar biasa. Teu bisa nya nama. Lah bahkan rangkasnya lain rangkas betung. Waduh, punya istri direngkas. Atau kojot mah itu. Yang satu dia serang. Itu nggak guling sama itu. Masya Allah. Yang satu lagi dilebuan. Yo, nu bener atuh sama itu. Nu hiji direngkas, nu hiji diserang, nu hiji dilebuan. Emang lisan Jawa mah kos gitu. Atuh inget ka adikku lah Haji Muhadi, serius ya mah serius, lain lalagaan. Lain lalagaannya na teh isuk-isuk aya nu mawakeun koran dibawa baca ku jana teh. Eta dibaca barang dibaca perjana batu ngaranna ge nasional ieu pas maca. Waduh. Kenapa ya Kaji, ada apa ya? Kenapa? Wih. Ini orang Pemda hari Senin lagi apel diserang. Mana? Ini ada apa ya? Bupati diserang ini. Bukan diserang, diserang. Oh iya. Kurang Jawa maca serang we serang. Rangkas. Aduh. Bitung betung. Teu bisaeun nya namanya nyebut. Cara urang teh teu bisaeun gitu tah. Masyaallah. Terep. Lisan teh sejawa mah terep bae. Datang ka kuari terep bae. Di mana Mas 3 diterep. Terep Mas. Iya diterep. Terep. Teh ieu anu ngadamel urang tina lempung geus didamel kumalayang urang di dunia summa qobo ajala Allah netepkeun ajalna. Lamun geus datang ke ajalna tamutuna indan tihai paeh urang. Nu mantak urang contoh-contoh paeh teh loba jasa, aya nu gering heula paeh di rumah sakit, aya nu gering heula paeh di imah, biasa teu aneh. Aya anu paeh teh keur sehat, keur ngopi, keur ngadengekeun radio, keur nonton TV, loba anu paeh. Aya nu hees teh hudang deui paeh, ambalayah tama paeh teh. Contoh asal datang ajal keur kumaha we. Aya anu keur naik motor teh tabrakan, ceuk, aduh, tak budak lamun henteu naik motor moal paeh teu bisa kitu. Paeh emang geus dijat tulisanana di Lauhil Mahfuzna. Ulah ngomong eta budak tadi kukulintigan di dieu bae mun tadi teu naik motor meureun moal paeh teu bisa kitu. Tahanan ku sia tita ulah naik motor moal bisa. Emang deuk paehna di dinya. Ji atuh geus paeh-paeh bae. Eta deui nu model balik ziarah Wali Songo, Isa, mandi, dahar, jima jeung pamajikanana. Paeh di luhur beuteung. Kaji angel amat ieu. Cak salakin cak pamajikan. Kaji. Cicing berat amat ieu. Kaji. Pan angel amat kaji ieu. Di beser tilok angel kieu. Angel ieu mah, ye barang digulingkeun. Paeh di luhur beuteung. Masyaallah. Lumantak kula nyawa pennyana nanyakeun masalahna. Kieu cenah kula teu nanya masalah kunaon. Lamun keur jima paeh eta mandina kumaha? Man, emang aya nu paeh? Lah pokona cenah nanyakeun baheulana. Henteu ieu mah saha? Lah cenah kiai nu di imah. Oh, Mang Haji, heeh. Cenah meureun anu mandi, aju dahar, aju terus atuh eta non karena sasonoan. Paeh di luhur beuteung berat, cek cenah berat orengan paeh. Ayo mandi junub da kumaha? Je, bingung-bingung mandi junub. Padian bae geus.
deuk mandi junub kumaha atuh nu niatna ge saha aja hese oh jadi tekunan naon geus tanggung jawab geus mandian we geus ulah bebeja kasesar ya geus aduh masyaallah istirahat di luhur beuteung terus istirahatna ya Allah wa ajalum musamman indah wa ajalum musamma ari ajal musamma anu disebutkeun anu geus ditetepkeun madrubun eta dijadikeun indahu di Gusti Allah libasikum ikeun ditangikeun dihudangkeun aranjeun kabeh lamun cek tukang ngaji mah nu tadi ajal isim nakirah ieu ge aya ajal isim nakirah geus lamun nakirah dibarengan ku nakirah wasani gairul ula jadi aya patokanana tah dina ngaji mata wa ma minal qaidil muqarrarah idza atat nakiratun muqarrarah takhalafa tuh wa yuarafsani tawafaqa geus eta kos kikituan teh tah lamun teu ngaji mah hese kulantaran ngaji ngeunaheun ngondok atuh cek aing geus sia tuh jadi geus ajal lu tadi jeung ajal nu ieu lain deui anak kitu mah berarti boga dua ajal teh aya dua nu hiji ajalna summa qabo ajala nu lakum tamutuna indan tihai ajal timimiti diciptakeun ku Gusti Allah borosot ke alam dunia datang ke ajal paeh ajal nu kadua wa ajalum musamma engke ajal nu kadua mah madrubun indahu libasikum begitu urang dihudangkeun eta ngabogaan ajal engke bakalna nu mana dikanarakakeun nu mana dikasorgakeun dua ajal numantek al ajalul awal min waktil wiladah ila waktil maut ajal nu pertama mati mimiti dilahirkeun datang ka maut ajal nu kadua wal ajalul tsani min waktil maut ila waktil ba'si timimiti maeh datang ka ba'as etalah ajal nu kadua numantek dina Al-Qur'ana summa qabo ajala ajal paeh kadua da wa ajalum musamman indah ajal nu kadua timimiti datang ka dihudangkeun deui ajal kadua udang urang nah saha tanu nyaho indah moal aya nu nyaho hiji-hiji acan sadayana kagungan Gusti nyanggakeun ka Gusti wa ajalum musamman indah moal aya nu nyaho tah masa saha ge ulah pangkat model urang kiai ge teh nyaho komo kiai Golkar mah bentek jasa geus teh nyaho jasa teh nu lain Golkar ge teh nyahoeun kabeh wali ge teh nyahoeun teh mah wajalum musaman indah ulah sosokan eueuh nu nyaho ieu onam ye maqabo ajala nu eta mah nu eta aya hamba-hamba Allah nu dibere nyaho ajal ieu mah lantaran masih kene di dunia kasaksian ku urang pan sahabat ya sahabat nyahoeun maneh perangnya ieu perang nu ieu mah maneh moal paeh ke perang nu itu paeh sahabat nyahoeun atawa sia perang lamun sia perang ku hari moal balik deui paeh sia nyahoeun ajal boro-boro kabatur ka diri sorangan ge nyana amanat ka pamajikanna asalna kakak asalna perang nu ieu mah moal balik deui paeh ke kakak geus boga tadi bere pirasat-pirasat tuh mantak waliullah mah atuh geus anu nyawan si Abdul Qadir emang kumaha gitu begitu nyana muriang parah luar biasa geus diceung-ceurikan ku kabehan udang ulah wa kaceurik cekeun abah mah muriang ieu mah moal ka maut pan moal ka maut mah sebab ieu teh bakal kaluar hiji deui anak abah Abdul Razak di dia aya kene moal ka maut abah mah sebab aya kene anak abah hiji nu bakal kaluar ngaranna Abdul Razak jadi sok itu parahna geus diceung-ceurikan nyahueun nya moal ka maut abah mah tuh coba bayang ke ente ge kitu coba ge mun keur muriang abah mah moal ka bae jeung ieu tenang wae ebrak modar ulah sok tuturuti atuh masyaallah boro-boro muriang ku teu muriang geus asa det-detan wae paeh teh tuh eta baloba tah hamba-hamba Allah nu bersih nganyahokeun lantaran roh teh kadeuleu ku hamba Allah nu murni mah
Mama Sobari keur mingguan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama Ilyas rohna naik ka langit kadeuleu roh teh kadeuleu. Wali Allah mah bisa neuleu roh teh. Ji atuh setan ge kadeuleu punya. Iblis kadeuleu. Jin kadeuleu. Ya kadang-kadang hitut bisa kadeuleu. Masya Allah kayak orang ceritakan kayak di awal ibu cerita luar biasa ayah hamba Allah nu dibere kalewihan ku Gusti Allah ajal nu ieu summa qada ajal tapi nu ieu mah eueuh sasaha ge hatta rasul hatta nabi wa ajalum musamman dah titik mutlak ta nu Gusti Allah geus jaho tak kuari summa antum tamtarun satuluina aranjan ka bawah para kafir-kafir kunaon anjeun mararang mang bakal dihudangkeun ti kubur sabadanya ho aranjan kabeh teh didamel ku Gusti Allah mimitina ku Gusti Allah didamel Kangjeng Nabi Adam tina endut atuh anjeun ge sarua bae didamel tina lempung geus jaho bahwa urang mah naon daya naon upaya atuh jameunang nyeun Allah ku Allah dijelaskeun kita ibadah ka Gusti Allah ajal geus dipastikeun boh ajal ti mimiti lahir kana bae atawa ajal ti mimiti baas di jero kubur datang ka baas ajal kadua nyaho tanyana teh kos kitu tapi kunaon mang sabada nyaho bloon berarti teu percaya hiji padahal lamun nyaho bahwa Allah ngamimitian ngadamel urang atuh mampuheun jasa Allah ngahudangkeun urang cacakan ngamimitian ngadamel ge mampu atuh komo ngahudangkeun deui tah ieu ajalum musamman indah nu bakal dihudangkeun deui tanyakan coba ka Konghucu teu percaya tanyakan coba ka kitu budak teu percaya udah mati aja apalagi dibakar sudah selesai cek yana tanyakan coba ka Hindu tidak ada itu cek yana alam sana tanyakan coba ka Kristen hakikat mah nya teu percaya mati saja padahal wa ajalum musamman indahu dihudangkeun aya tapi Kristen mah anu ngabahas engke aya cerekna dihudangkeun deui tapi salahnya nama kadituna artinya salah kita semua asal bisa nebus dosa saja beli kita dosa sajanya aman jual beli jeung saha sia di akhirat jeung malaikat mah teu beukeun duit malaikat mah teu beukeun awewe teu bisa disogok malaikat mah emangna jaksa urang emang polisi urang main sogok akhirat dek jogok ke malaikat malik nah ini kamu membiasakan sogok ya berapa bool yang tersogok nih gua pitesin lu geus ya jeung malaikat malik emang nanaonan gitu wal bisa tuh pokoknya mah selesai mati udah selesai tapi urang mah ieu alhamdulillahirabbil alamin boro-boro urang nu kolot budak mun ditanya sia mun geus bae di kuburan bakal dihudangkeun ditanya ku malaikat engke tas engke bakal aya timbangan engke jembatan Siratal Mustaqim haju anu bagus amal atau anu bagus amal maka surga ngajembat anu sok salat nu sok puasa anu henteu salat teu puasa henteu salat puasa ka neraka sia salat teu blon jasa eta si elek ge anu sok ngabok nyahoeun ke bakal disiksa nyahoeun si Predi tah anu sok mengkonsumsi gitu BK nyahoeun nu sok ekstasi nyahoeun tapi terus bae si Dedi nu sok zinah bae teh eta nyahoeun tah ngaran-ngaran nu kos kitu masuk karan itu bangsa Samsudin mah tilo Samsudin Bahaudin Saipudin bangsa Dindinan bae gitulah aya ge Nazarudin lain deui eta mah aduh Masya Allah iji wa huwallahu fis samawati wa fil ard wa huwa ari zat anu kasipatan ku sifat-sifat anu ti heula tadi
eta teh Allahu Gusti Allah mana hiji anu kasipatan ku khalaqas samawati wal ardh ngadamal 7 lapis langit 7 lapis bumi. 2 wa ja'ala zulumati wan nur nu ngajadikeun peuting jeung beurang ngajadikeun poek jeung cahaya jeung caang. 3 nu ngajadikeun urang tina taneuh tah wa huwa eta teh Allah catet di jero hati asupkeun ka jero sanobari pendem kubur baik-baik di jero hati ulah robah saeutik-eutik acan ti mimiti ayeuna catet Allah teh datang ka hoos urang ka bawah Allah pangeran Allah teh mustahikun lil ibadah anu ngahakana diibadahan samawati di langit malaikat kabeh ibadah wa fil ardi di bumi ulah aya anu diibadahan di langit di bumi salian Allah Allah hiji be Allah nu mana deui Allah teh sifatna ya'lamu sirrakum wa jahrakum nu uningan kana jero hate urang uningan kana banter urang zahir urang edeng urang nu nyahoun kana jero jeung luar bisa disumput salindungkeun luar mah luar kuari urang ge bisa neuleuh aya nu kadeuleuh ku mata urang mah tapi batin mah teu kadeuleuh Allah mah ya'lamu sirrakum wa jahrakum dek nyumput ka mana urang kadeuleuh bae ku Allah mantak cek Allah ai sia dek maksiat mah los cek Allah wahai Freddy wahai Teddy wahai Alek dek maksiat atuh los ya dek babok dek zina asal ulah di bumi aing sebab di bumi aing mah kanyahoan bae ku aing siksa sia ku aing lamun lain di bumi aing los cak si Alek emang aya kitu atuh pugu tanyakeun ka susia aya los sia ka ditu aya wah tuh bangke mabok atuh sia teu ya'lamu sirrakum wa jahrakum aya mah tu sirruna ma tajharun anu dirahasiakeun ku urang disumput salindungkeun kanyahoan ku Gusti Allah anu dijelaskeun kanyahoan ku Gusti Allah bahkan wa ya'lamu ma taksibun nu kurang dipigawe nyahoeun ieu panjang dongengna ieu lamun ku urang ditaliti make ilmu alat naon sabab manusia mah moal kaluar tina sir jeung jahar eta belegedegna kitu teh ai prak di dieu nyahoeun kana ma taksibun usaha-usaha aranjeun sedangkan usaha teh moal kaluar tina hate pagawean teh moal kaluar tina hate jeung awak atuh geus pan tadi dicaritakeun sirrakum wajahrakum naon hartina atuh kuari ngatopkeun mata taksibun eta teh sarua jeung atuh li nafsi batal teh kos kitu teh mun urang ngatopkeun hiji perkara kana data atuh deui diatep-atepkeun salah teh cek ilmuna kos kitu aya kumaha atuh ieu kos kitu disalahkeun disiksa sia nyalahkeun Gusti Allah aju ku batu aing teh nyaho puguh bingung ya di komentar lah ku ahli-ahli tafsir mentak teh urang pelebah eta bertanyakeun coba ka Muhammadiyah jadi sia deuk anti mazhab diuk dirinya siapa bisa aing tuturkeun ka sia teu bisa disoekeun beungeut sia ku wih main suak-suak geus soba kertas leuwih ti kertas sia ku dikerekep sia ku aing menek nanya ieu bae tah sirro jeung jahro eta teh manusia moal keluar pagaweana tisir jeung jahar kuari diatopkeun wa ma taksibun wa ya'lam ma taksibun teh eusina teh sira jeung jahro kuari ngatopkeun eta ka ditu atuh sarua jeung ngatopkeun eta keleh meunang teh sia bisa nuturkeun aing ka sia teu bisa tampiling sia ku aing make otak sia ulah make otak ulama ai sia anti ulama mah aing mah jan cek Imam Syafi'i kieu komentarna aing mah cek Imam Malik kieu komentarna Imam Jalal tah tiba Imam Jalaluddin tah Imam Jalalain tah eta teh berbahasa Syafi'i cek Imam Syafi'i berarti coba cek otak sia awas ya hah awas ya Pak oh tujuan jangan oh tak urwanian ka kalau Muhammadiyah ya saya menyingseunan doang sebenarnya makanya nah balahu haulah wani aya oge wani teh budak awas ya Pak datang sekali deui awas ya Pak serius sama dia. Jadi manusia teh moal keluar tina dua hiji sir
galbu. Nomor kedua jahar zohir. Etalah belegedeg da manusia. Geus berarti Allah manyahuan ke jero hate. Allah manyahuan ka zohir urang. Zohir mah atuh lain Allah ge urang nu kadeulek urang kaya tapi pansir mah teu nyaho. Geus kulantaran aya dua. Zohir diatur ku syariat, sir diaturna ku thariqah mengarah kana hakikat. Berarti pagawean teh aya dua, pagawean zahir ku syariat diaturna, pagawean batin ku thariqah diaturna. Lamun jelema bersyariat doang, batin acak-acakan. Lamun jelema berthariqah doang, ieu zahir acak-acakan. Kudu bareng. Zahirna bersyariat, batinna berthariqah. Nu mengarah kana hakikat, nasawuf lah cek urang. Mantak aya bahasa man tasawwafa walam waman nah dan lain sebagainya. Bahaya. Zindik ka dituna. Nah, jelema bersyariat teh tasawuf henteu bersyariat bahaya. Mantak kudu dibarengkeun. Lamun jelema bersyariat doang jago jasa ilmu alatna, jago jasa ilmu bilagahna, ilmu mantekna, usul fikihna, mikih doang nyana. Pasalia bae jeung ahli batin. Kajian kukumaha ge loba tingkah-tingkah anu henteu senonoh. Kitu kene lamun jelema nasawuf bae teu puguh nyareatna, masantrena di mana henteu puguh. Atuh ujung-ujungna eta engke bakalna udeng-udengna aya di hareup, sujudna di mana? Agim. Henteu ngaji kajian kukumaha. Atuh ku satri mah kadeuleu bae. Ya, ieu udeng-udeng potongan naon ieu mah kos kieu mah. Teu beres. Udeng-udeng teh kapan jang sujudna mana? Ieu mah di hareup jasapan gitu. Aduh caknya nih malah indek sholat, indek naon pakai udang-udang itu jadi sunahkeun ge indek sholat udang-udang mah. Jadi cabok-cabok. Teu ngaji teh kos kitu. Teu ngaji teh kos kitu. Deuleu kiai-kiai anu bersyariat, berhakikat make udang-udang rapi. Masya Allah, siap kadeuleuna teh. Lain jang manusia, jang supaya di alam ku Allah. Beda udang-udang hayang di alam ku Allah jeung udang-udang hayang di alam ku manusia, lain deui. Lain deui atuh. Wow. Ya nama coba saya harus dipoto nih. Ini ya. Tah itu jeung Oma Irama bakal ditu bae. Jadi lamun zahir aya pagawean atuh batin ge aya. Lamun zahir aya guruna rukun wudu, rukun salat, puasa, haji, atuh ieu ge batin ge aya. Geus di batin ge atuh aya guruan di dieu. Ja Allah ge ya ulamu sirrakum wa jahrakum. Acan aing mah teu boga guru ge bisa atuh kajeun aya bisa mah. Aya bisa mah los, boro-boro sir, jahar ge teu ngaji hese. Deleukeun coba santri ngalawuduna, mantep jasa santri mah. Set. Tapis teh kadeulna. Masyaallah. Ih, resep jasa. Masya Allah, karena sirah nage set, war, santai, harus bukan tapis jasa. Udah pikir sepun jasa. Coba dulu budak SMA nu teu ngaji. Kudu kos kitu. Cek Allah teh jaing mah teu kitu nitahna. Deh, komo pejabat anu teu ngaji teh. Deh, ngalawuduna ge. Belingina gepan macet sakile. Lah, ieu budak balok bae nangkod. Kudu teu bisa. Coba. Atuh kadenge ieu kurang begitu sambutannya nah, sambutan Maulid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naon kadenge ini? Alhamdulillah ngalamin. Woi, ngalaman atuh. Alhamdulillahirabbil alamin ya, alhamdulillah ngalamin. Waduh, geus pokona pabaliut bae geus. Teu ngaji, Masya Allah kadangnya nage haridang babacaan nage. Menurut Kangjeng Nabi, ya saya hadisnya mah nggak saya katakan lah, pokoknya kira-kira ini mah maknanya aja. Hei, coba cek orang hadisnya. Enggak, saya mamanya hadisnya heulah sia. Udah saya turun aja dah. Itu ngerti, itu bisa hadisnya tuh langsung ke hadis, nggak hadisan saha sia. Ya. Nggak sampai balok bae pikiran ku sia. Beda tuh, urang lamun bu salat ge santri mah pan manggih masjid teh geus teu asing. Plek Allahu akbar.
wih geus pohare sakumaha pimito hal repi. Coba nun teu masantren abri polisi nun teu ngaji teu masantren salat nage kadang-kadang make pet dipake bae atuh pan kudu ya ieu budak pet badi ditu jang di lapangan lain jang di masjid didegungkeun sia ada do isir jahar ge kudu boga guru atuh komosir urang teh zikir teh kumaha engke aya tafakur engke aya muraqabah engke aya pembagianana ya latifah lalembutan latifatul sir latifatul khofilatun terus eta teh aya pembagian-pembagianana latifatul qalbi latifatul ruh latifatul sir latifatul akhwal latifatul nafas latifatul qalb tah jadi berarti kan ngeunaheun geus urang teh zikir ku ari datang ka mana naon nu kudu diurusan ku urang teh jadi mantap geus urang penting zikir teh ngeunaheun la ilaha illallah boga maksud keur ngabersihan naon ya geus kabersihan belah dieu apa handapeun susu apa luhureun susu cenah aing mah hese handapeun lunganing susuna bae terus tuh kos kitu teh geus dimimiti di dieu embun-embunan datang ka tapak kaki di tapak kaki dibalikeun deui ka embun-embunan ngeunaheun plek bae jadi geus lantaran diurus ku ari maneuleul jelema akur bae ciptaan Allah nu sugih teu mandang sugihna cilaka lamun sugih nu dideuleu sugihna lamun aya jelema gagah panglima perang misalna abri jabatanna luar biasa urang ngahormat ka jabatanna cilaka geus diurus babatin teh sarua jelema geus titik sugih mata mah urusan pamere Allah jabatan urusan pamere Allah bisa mawa sugihna bisa mawa jabatanna salamat teh bisa nyada ge cilaka geus sarua hamba Allah ketika datang hormat lantaran makhluk Allah nyana ngaganggu singkirkeun ku urang mah deuk ka Allah besi urang ka babawa jol aya camat mamawa partai Golkar indet sia ka ditu jejedis aing ka babawa ku sia aing mah deuk ka Allah bae los hudangkeun ku sia Golkar hudangkeun los bendera Golkar aing mah moal deuk ka Allah ngan aing ngahalang-halang moal ka sia milu ge moal aing mah sebab aing mah deuleu Golkar teh kos kadal geus bae resep henteu benduh henteu los ya sia aing mah tanggung jawab aing ke di akhirat lantaran aing mah dititipan ilmu ku Gusti Allah mun aing mimilu jeung Golkar engke aing di akhirat ditanya ku Gusti Allah teu bisa ngajawabna gara-gara sia hanas mere 1 juta 2 juta paling gede mobil aing cilaka di akhirat endet sia ka ditu tah lamun geus ngaji batin contoh batin teman lain aing tolol keur carita tah mun geus ngaji batin mah kos kitu aya naon ih tu aing dicarekan ku Gusti Allah aya pertimbangan antara dunia jeung akhirat kamangpaatan dunia kumaha kamangpaatan akhirat kumaha kabawa moal engke di akhirat coba kiai anu henteu boga perbandingan Waalaikumsalam ya camat naon mah iya amanat ti Bapak Bupati ada kadi oh ira Bapak kadi iya ceneng ke kagak jamuan-jamuan salah eta ieu 3 juta kok sakedik 10 atuh 10 terus usulan-usulan anak ayat majelis pondok oh iya terang atuh tamang tah eta kiai bangpak na ge kiai teu boga perbandingan batin Allah teh nyahueun ya'lamu sirrakum isin lamun jelema ngurusan batin isin keur pahareup-hareup jeung jelema pan aya sok ngurusan batin mah ngurusan batin atuh diolah bae batin teh Allah neuleukeun ye pandangan aing ka nyana dideuleukeun ku Allah resep duniana apa resep nyanana apa resep ilmuna dideuleukeun muter terus kos tukang pencak diuk di mana bae ge weh kieu bae bener eta tukang pencak diuk di mana bae keur ngaji ge kieu bae keur ngaji ge kunaon eta besi bae besi cagana besi mah ngajaga doang besi datang tidak tinggal gitu doang besi dia iya jadi doang geus bae renggang ya nama diukna ge antara suku kenca jeung suku katu renggang kieu bae besi belah dia katuhu besi belah kenca iya atuh kitu bae jeung nama muter set babari jadi lantaran nu diolahna penca diukna ge mikiran besi aya tuh kan
lamun jelema berekonomi pikiranna ekonomi HP nage ekonomi bae keur ngaji ge tatitut ya sebentar lagi tenang ya udah bereskan dulu udah saya segitu udah tinggal tanda tangan aja emang pikiranna dunia pikiran dunia lamun nu pikiranna nyana teh keur ka awewe tunggu sakedap deui sapikiran atuh jelema mah tah lamun mikiran ada sieun ka Allah sir kajawan ku Gusti Allah izin kapanggih jeung saya jeung pejabat Allah neulekeun ka aing Gusti mun aing hajuna memandang kana jabatanana sieun kana jabatanana cak Allah pandang mere aing kunaon sieun ka dinya aing nu kudu dipake ka sieun mah atuh sia kunaon ka babawa ku situasi kos kitu awas sia ku aing dia cabut sia nikmat ilmu sia ku aing cabut ngahareupan nu sugih susuganan eta bahasa susuganan tah susuganan alhamdulillah nu sarugi susuganan alhamdulillah tah urang didelekeun ku Allah sia teu percaya ka aing make susuganan ka jelema cabut ku aing mantak ngaji mah babari make sirna nu hese iyalah ya'lamu sirrakum wa jahrakum Allah nyahuan kana sir jero hate urang mantak diolah sir teh geus memeh diolah kana sir di awak urang aya kolbu di awak urang aya ruh geus ruh jeung kolbu diakurkeun diaru diurus urang dihijikeun kana jadilah sir geus engke eta sir ku urang diolah make pengolahan guru dengan cara zikrullah tafakur muraqabah khidmah dimimitian ku ngahibah teula ka guru nyangakeun sadaya-daya ti luhur sausap rambut ti handap saibat tapal nyangakeun ka guru dek dibeureum rek dihideung nyana mah kumaha guru bae jadi deuk ka Allah teh melalui tawadu di hareupeun guru berelah ke ku guru wiridan nah ieu nu kudu dilaksanakeun dek ngeuweuhkeun nafsu sir ya lamu sirrakum wa jahrakum nu mantak deuk salat nage nyana mah ati-ati lantaran didelekeun ya aing wudu ti Gusti Allah didelekeun ku Gusti Allah bisi salah wudu teh api berangkat cak Gusti Allah ge ulah loba culat cileuk ka hideuk ka masjid mah kudu tungkul kecuali anu geulis lende geus sama masaran atuh sia mah kitu bae sih tunggu dan datang ke masjid ieu teh dilempangkeun ku Gusti Allah ditangtungkeun ku Gusti Allah ilmu abdi nyahona kana salat teh ti Gusti Allah tah dipikir terus ahli Allah sir isin ya tenangtung teh lain abdi nang Gusti hirup abdi nu Gusti sadaya-daya ge nu Gusti nyaho abdi kana salat lohor ieu ge ilmu teh ti Gusti atuh abdi mah ieu mah ngalaksanakeun sakumaha Gusti we nyangakeun sakumaha halang layangan we ieu mah dikunat dikenut terus sir didelekeun ku Gusti Allah mun bulak biluk teh izin jasa hati abdi teh tafakur heula mulai geus mantep jasa seakan-akan geus deleuk Allah atau didelekeun ku Gusti Allah kakarak usolli fardhu zuhri Allahu akbar geus nikmat kitulah sir didelekeun ku Allah ya'lamu sirrakum wa jahrakum isin amat urang dikajahokeun sir urang gulak-gilak begitu orang salat Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin eta kumaha nya barang jadi teh henteu malang saeutik eta duh suratul ladzina an'amta 'alaihim jadikeun bae kitu ngan leutik ja untungna eta apa diteruskeun bae apa pertahankeun bae ai ditahankeun bisi ka batur ente jadikeun bae ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin jadi lain amin jadi cak Gusti Allah aduh aing mah jatuh ditakos kitu salat ka sia ayo sia pae sia salat sia jadi siksa ka sia wala tadrib wujuhana ya ilahal alamin tadi si jelaskeun ibadah teh ulah jadi pamonggol ibadah urang mah ieu mah ngagedean pamonggol poe kamari mah kakarak sagede kieu poe ieu mah sok gede ping-ping asalna ditambah 10 tahun deui mah sok gede naon beureung ieu pamonggol masyaallah ya'lamu sirrakum wa jahrakum tayelah lamun sir urang geus diolah isin ke Gusti Allah lamun geus isin ka Gusti Allah
bakal bagus ada banana geus kudu boga guru sir teu boga guru bakal kanyahoan bae jelema zahir penca jeung teu boga penca kadeuleuk kepat lain deui euy kepat penca mah teger amat teu budak euy nganggo jotos ge lempeng nu teu boga penca kajeulean katingali salat menang ngaguru jeung henteu lain deui beda kajian sirna boga guru beda ke tingkah naga beda berbajuna lempangna ngomongna sangkilang lalagaan tetep kanyahoan bae sebab aya guru tuh urang encan pernah ngaguru hese jasa tuh geus bae cinta bae kanu geus ngaguru abeh urang kabawa ku bendera Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani lamun kurang dicaritakeun ke pan aya zuhud aya qanaah aya tawakal dibagilah 9 makom iyalah sir tuh nu mentek ge baheula aya kiai tasawuf aya kiai hakikat ndek nguji ka muridna ada kabeh murid mama ieu ndek nyoba ka anjeun mama hayang daging hayam pencit coba eta hayam ngan mama mah hayang ngadahar daging hayam teh mencit da ulah kadeuleuk kusasa usahakeun sok berangkat kabeh aya nu mencit di luhur paras aya nu mencit di handapeun jembatan aya nu mencit nungguan peuting we geus di tengah-tengah nu poek nyalimpet kucing aya anu ditutupan ku samping bae hadana aja make calana mencit macam-macam geus uyuhan teh dipacok kotok eta macam-macam aya nu saurang geus laporan kabeh di mana sih mencit kotok para tenden di juru sia di mana yang mencit ayam di handapeun jembatan teh anu terangan sasage mama tenden di ditu di juru sia di mana di popek peuting sajaba di popek di halangan teh anu terangan mama tenden di juru tumpukeun sia abdi mah di jero samping waduh geus nu nyahoun jasa wah gua abdi dipencit ieu hayamna tenden di jero tumpukeun berbagai-bagai aya nu saurang pan siapa tadi pencit teu bisa mama pan teu bisa mencit bodoh amat cek mama ulah kanyahoan ku sasaha abdi mah ai ku manusia onam bisa nyumput tapi ku Allah mah pan teu bisa dek di luhur para Allah mah nyahoeun dek di handapeun jembatan Allah terang ti peuting pan Allah nu ngadamel atuh terangeun lah abdi mah geus kajenting teu lulus ge abdi mah ieu mah henteu terang henteu bisa mencit hayam mun henteu kudu kanyahoan ku sasa teu bisa sebab ku manusia teu kanyahoan tapi ku Gusti Allah mah kanyahoan sia nu lulus nu itu nu di jero samping teu lulus tuh jadi guru torikotnya tuh nyoba ka murid atuh sarua bae ndek naik ti kelas 1 ka kelas 2 atuh aya cobaan anak kelas 2 kelas 3 sarua bae evaluasi itu emtanas ujian ke terakhir atuh sarua ilmu torekat ge ndek ditaekeun pan ngaji torekat mah lain cara ngaji biasa ngaji amil mah terus beres gas kadituna kitu layas tagnian mari Fatihah geus beres wallahu a'lam bishawab amil mah beres kayak gitu deh la yastagi minas shagir wal kabir wa rafi wal wadi wan ma'rifati wasimaliha geus wallahu a'lam bishawab tamat sia bejet kotoknya emang kunaon gitu bejet kotok abeh teu pohoan gitu ge mun gede kotok mun leutik pohoan bae sia bisa anta guru tolol hayang nu buat jasa burung kotokna mun diganti mah mun make embe leuwih afdol nu leuwih afdol mah nya kotoknya embe atau emang Kiai Golkar mah kitu rampus tapi geus di ditu da bae waktu itu geus urang teruskeun bae tetep tamat masjid kotok budakna abeh bungaheun atuh guruna ge komo guruna tapi ban aing ngaji batin mah lain kitu wiridkeun ku sia eta nya tah ieu larangan-laranganna engke datangna bakalna kos kitu can bisa tuh walita ekeun nu mantak ngaji torekat ku ari masa kumaha lalagaan ijazah beres datang ke sugro kubro ngaji naon teh kos kitu fotokopian ai jelema ada di dia dagang limbah manya norekat dagang limbah ai jelema ada di dia jadi camat manya norekat jadi camat ai jelema ada itu jadi polisi manya norekat jadi polisi pan ieu mah piwalieun manya aya wali di polisi
menyawali tukang limbah teka harti sanajan nya ge teka harti bae pokona mah tanda can dilaksanakeun sebab lamun dilaksanakeun ge ku wirid ieu bae geus isin ka Gusti Allah tita hudang ti peuting wiridna ieu boga pertimbangan isin amat ka Gusti Allah isin amat ieu mun dagang bakal eureun dagangna mun di partai bakal eureun di partai hayang sorangan eureun teh mun keur ceramah tukang pidato hayang eureun ceramahna lantaran teu pas jeung aturan-aturanna eureun nyana bakalna kadeuleu ku guru ka dieu sia naik di dia ka dieu nya tah encan kalatipah geus ditaekeun naik di dia naik lantaran geus kadeuleu ku urang loba anu teu dipigawe kabla dia nyana cicing bebeda ku ari matarang nage waduh hidung tanya ku urang sia tarang hidung kurang dipantog-pantogeun atuh kadeuleuan ke ku guruna nu mantap kadeuleu antara lulus jeung teu lulus tah model tadi engke cobaan tah ieu di antara cobaan becet kotok ulah kadeuleuan ku saha bahasana kan kos kitu pan bahasa ulah kadeuleuan ku sasama bisa ku Allah bisa ku makhluk tapi pan nyanana keur ngaji tarekat ngaji tasawuf berarti mengarah ke Allah geus dosa urang tina 100 tina sekian ratus murid nu lulus hiji sia nu lulus tadi pencet kotok geus terus kita ekeun aya abdi ieu nu mencet di jero samping sia mah jalan di tempat mah aduh tuh gitu kan aya jelema datang ka Tuan Abdul Qadir marah mama ulah ai anak abdi dibere remukan roti ai mama dagang kieu bae ku Abdul Qadir ngadaharan daging hayam ye ai murid guru ai kok Tuan Abdul Qadir lintuh ieu nyana demo teu anak abdi menek dibawa bae balik kunaon emang teu dibere roti sakitu capaengan sakieu cenah caknya lagi awak geus kuru jasa ku ari tadi keur ka dieu mah dikena 10 kilo ku ari tinggal 30 asana ieu mah atuh tinggal tulang doang kayak dianggapna lain jelema ieu mah tulang leumpang bakalna ieu bisa diudag anjing asana ieu mah cek si Abdul Qadir sia mah tenang ya dalekeun mama mah lain hayang ka daging hayam ngan ku sia deuleu begitu geus beres dahar tah tulangna wae tulang kum udang deui jadi kongkorong jadi kotok deui kongkorong ceknya nuhun ya Tuhan saya geus segera berangkat tas si anak sia teh supaya bisa kos kitu mun anak sia geus bisa kos kitu alos degdar jeung daging hayam ge sebab teu kudu meuli pan hayamna ge alagaan atau alagaan jaheuh nya mana bisa tuh teu tapak heula mana bisa teriado heula nafsu nu halangan urang engke anak mamang anak bapak bisa hihiberan di luhur asal make kapal tak ieu nu keur dididik teh ku kaula teh Tuan Syekh supaya nyahuan ka Allah supaya isinin ka Allah supaya mantap ketika nyebut Allah supaya naon kitu ngaranna hatena ngageter idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadatsum imana tah supaya kos kitu ulah ieu mah didengungkeun Al-Qur'an nu kadeuleu amplop Bismillahirrahmanirrahim kadeuleu amplop we 2,5 juta ya Bismillah nu kadua Ayo 2,5 juta ada 5 juta berarti 3 bismillah 7 juta karena naon eta kos kitu supaya ulah kadeuleu kos kituna ieu mah supaya ikhlas eta sirna heula beda engke ngaji ikhlas mah dirindukeun ku manusia hayang bae jelema tapi lamun henteu ikhlas bosen jelema kamari geus dibayar ku urang 4 juta wari dibayar deui burung bosen mah malah ayeuna naikeun harga nu ngundang eueuh aya jelema na gede dieu wajah rokum mana ya wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim datang kali Mekah ayat dina berbagai-bagai ayat illa kanu anna muridin kecuali ahli Mekah mamengo ngabaliur teh aya 3 rupa cek Imam Jalal hiji
emang ngabalir tina ayat teh daeken membaca ayat dibacakan geus teu di pikiran ngabalir enteng keneh teman. Nomor kedua dibacakan ayat mujizat didelekeun tapi nyana teu percaya bohong berarti ngabohongkeun berarti didengekeun diamati didele mujizat Kangjeng tapi dibohongkeun tingkatan kedua leuwih jero geus kejeroan nu katilu mah nu katilu didengekeun didelekeun ayat mujizat didelekeun kunya didengekeun diperhatikeun dibohongkeun bari ngahina ieu nu pangbahaya nama ngaistihza ngahina ngalelewe bahkan merangan nyarot tilu rupa lamun ka Kangjeng Nabi tilu rupa ka urang ge sarua bae aya nu ka urang teh ka kiai ngan sagum sakitu doang oh ngan doang teu ngomong teu naon geus bae aya anu nya nya ngomong teh kiai beuki nangan ngomong melulu teu percaya anu ka kiai kos kitu dua aya anu heuh eta kiai ulah diantepeun eta ngomong kos kitu bae ulah diantepeun yuk urang perangan eta nu parah mah ieu nu katilu ieu tah nu parah mah ieu nu kos kitu urang mana sih jadi eta kiai di urang ayo geus urang bongkar bae geus doser ulah aya di urang karabet urang asana main catur digegeurekeun main gaple digegeurekeun ngadu kotok digegeurekeun pan urang mah ieu hirup di dunya teh pan hayang senang barang aya kiai eta aing mah gregek jasa deuh kabet ge urang bongkar bae geus bongkar nah eta ieu nu kos kitu tah ieu ge baheura kos kitu tah ieu ge illa kanu anha muridin geus ieu teh bahasa teh kulantaran aya illa qasar berarti wa dawatul qasila inamatun wa taqdimun gamad dagodama berarti atuh di dieu teh bahasa teh paten luar biasa geus aya bahasa qasar teh ngaranna bahasa paten teh datang ka ahli Mekah mah ayat tina berbagai-bagai ayat Gusti Allah illa kanu anha muridin kecuali ahli Mekah mah ngabalir mengo mentak dijadikan mayanzilu ilaihim ayatun minal ayatil qur'aniyah allati min jumlatiha tikal ayatin nautiqah bima fasala min bada'i sunillah panjang dijadikan anak kadituna kitu ditaksis geus tu jelas bakos kitu betah cara tadi balieurna nu pohara teh mentak faqad kazzabu bil haqqi nyata orang Mekah mah ngabohongkeun kana Al-Qur'an lamma ja'ahum barang datang eta teh Al-Qur'an ka ahli Mekah fasaufa yatihim amba ma kanu bihi yastahziun awas jaku si Allah aing ngutus Muhammad dibere mujizat ku aing Al-Qur'anul Karim mujizat baca mujizat kauniyah langsung kadeuleuh keanehan keajaiban mujizat tapi nyala ngabohongkeun faqad kadzabu bil haqqi lamma ja'u ulah samatkan aya caku si aing teh pangeran aing ngutus Muhammad serta Al-Qur'an jeung mujizat teh dibohongkeun fasaufa yatihim bakal datang ka manehanana amba umakanu yastahziun akibat istihza nu kunyana dilakukan siksa ku aing perangan Muhammad paehan ke di medan perang atawa engke digempakeun ku aing atawa diangin beliunkeun ku aing atawa engke dimacem-macemkeun banjir ku aing dilawan cak Gusti Allah aing kakarak nurunkeun banjir bae ge nya geus bere ku aing tsunami sia tah ieu akibat istihza ieu khusus ka Kangjeng Nabi umumna ka urang namun urang kuari ngaistihza ka Kangjeng Nabi mah teu aya ngaistihza ka wali nama atuh urang teu kanyawan ngaistihza ka ahli Allah nu berbentuk ulama moal teu akur sarua bae cak Gusti Allah wahai ahli Cikupa wahai ahli Bojong wahai ahli Tangerang wahai ahli Sepatan awas fasaufa yatihim amba makanu yastahziun istihza mana bakal dibales berakibat siksa sia sing hade dan mantak urang kudu peduli di lembur urang aya anu istihza ka ustad aya ka kiai tepak sia ya geus bae mamang kula mama hai kitu nama pan aing geus disiksa mah aing ge ka bawah Gus sia angkorak sia meureun sia geunah hatina geunah sakadaek sia aju disiksa atuh sia memang siksaeun pan lamun disiksa aing ka bawah ye sakumaha kapal dibocoran ku saurang atuh pan nu teu ngabocoran ge ka bawah palid kabeh dan mantak tegor kurang di lembur aya nu ngahina ka kiai tegor
ngahina ulah kenceng teuing sia bersih disiksa siksa sia aya nu mabok nu ulah loba teuing sia beak sabasloki 22 bae atuh diringankeun saeutik atuh sia teh nang tangan Gusti Allah sia mainnya menang teh lah menang kadi aing sit geus teu bareres jasa tah kitulah nang tangan Gusti Allah nah iyalah cerita ahli Mekah padahal Allah nu ngadamel langit Allah ngadamel bumi ngadamel urang ngadamel caang jeung poek berarti lain sambarangan urang neuleuh dadamelan ge sakieu poharana saha nu bisa nyeun langit saha nu bisa nyeun bumi atuh mesti mah tinggal tunduk bae geus ka Gusti Allah ulah ngaistihza mun ngaistihza siksa ku Allah pada kenyataan anak waris siksaeun Allah hungkul atuh mentak naudzubillah min jalik urang mun tayang ka Gusti Allah mudah-mudahan urang disalametkeun ku Gusti Allah dibere daek taat ka Gusti Allah taat ka Rasulullah mantep takwa urang ka Gusti Allah berita terakhir dina minggu kamari maletik hujan menang 13.300 insyaallah urang mudah-mudahan panjang umur minggu hareup urang teu kudu mawa kitab urang babarengan zikiran nyambungkeun diri urang sir urang jeung nu ahli sir Allah sehingga urang mudah-mudahan katepaan ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani bisa tawakal ka Allah bisa zuhud ka Allah bisa qanaah ka Gusti Allah insyaallah anu bakal datangna jadi turunan Tuan Syekh Abdul Qadir nu ka-15 per detik ieu positif insyaallah mun teu aya halangan ialah Syekh Fadil nu aya di Turki ke datang ke Malaysia ti Malaysia ke malam minggu ka dieu ke dijemput langsung ka dieu engke urang ulah terlalu berdesak-desakan teu kudu sasalaman cukup neuleuh bae lantaran mun sasalaman jelema 100.000 atawa leuwih deuk sabaraha minggueun ieu mah geus anu dihareup ala kadar nu di tukang maneuleuna bae ge sarua bae berita kedua ti NTB nu tadina guru Mustoba mangabatalkeun meureun teu nyambung lantaran memangnya nama orang rada aya nasionalis ieu mah aya Habib Tontowi nu geus teu kaluar-luar nyana hayang hadir di tengah-tengah haul urang Habib umurna sekitar 70 leuwih mungkin leuwihna 2 atau 3 na yeung ke minggu ngendong di dieu ngan ke dirahasiakeun beusi engka ngagabreg nyor jelema sakisuk milu zikiran jeung urang nyana mah hayang milu haul di urang ieulah nu geus di kamar bae teu kaluar-luar nyana termasuk jauh berbeda jeung kiai-kiai nu aya di NTB kabeh ngaguru ka anjeunna dina baptin ialah termasuk Thariqah Qadiriyah wan Naqsabandiyah anu tiba-tiba nyana hayang milu hadir wallahu alam kitulah haul mah mun teu haul mah model nu boga duit teu mere nu teu boga duit mah komo atuh eta mah geus aneh eta mah haul mah kos kitu bae pokolo mah tah mah nyambungkeun diri sabodo tah mah kula mah ngabejaan doang loba beak saeutik makomo